Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Si Beon ngarenyu bari beungeutna ngagebrai bunga. Sae ari waruga mah mung taeun. Teu kebat nyaritana nyimilah kaburu ditempas manten ku Nyi Kania. Upami telepat mah dugi ka dinya mitra mung hanyakal kabujeng Neng Nongnya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae. Mangga mitra sok ah kaparayun sadayana. Ulah boro bapa adalah ki adi oge anu kasebut batur sakasurna. Katipu meleg-meleg puguh oge. Seki Beon milu nemrong. Sabot kitu rong heap mah emeh jeung nyimilah ting torojol ti dapur ka jero imah bari narangeui opieun sok digelarkeun dina samak. Kelanan mana nyai ulah waka ka dapur deui sok dariuk di dinya tah sok dariuk. Impi bari nyerengeh seuri ditahan giler panona ka nyimilah giler deui ka sujana. Hari tamah diukna teh bari emok. Hari aya naon atuh abahna sakit keur repot di dapur teh yeuh. Cuk mah emeh ngagiler ka sujana bari rada kuraweud. Urang ngadongeng geurah. Hah deuh. Patuayah kieu kana ngadongeng ka teu hari. Kalah selain kolot bae. Semah disuguhan ku dongeng. Cuk mah emeh babalieuran. Hate na ngarasa keuheul ku mireungeuh sujana nu dianggapna taya kasopanan. Mireungeuh pamuluna mah emeh kitu teh pikeun wisena mah sakedapan make rada ngaranyug sagala. Tapi ras deui inget tadi sujana alias Nyi Kania ngaleng nyimilah. Meureun disangkana ku mah emeh mah tangtu dianggap teu sopan. Tapi barang red kanyikannya manena kalah kangarnyu homo Gideon memakai jeng nungkup bibirna sagala. Ihi hari mana lain ngadongeng tepuguh iya mah. Iya marek ngadongeng gen lalakona jang sena tasa arara aneh naker gila iya. Bari paralak bae kuki empi tadi caritakeun ti awal nepi ka akhir. Dina gurat badagna mah ngabolekerkeun sujana. Anu kanyataanana mah awewe ngaranna teh Nyi Kania. Nya eta bojona Wisena. Ana polohok teh mah emeh lain deui hookeunana. Leuwih-leuwih nyimilah nepi ka ceuleumeut mata si meuteun. Teu beda anu katarajang ka sakit jantungeun. Komo barang Nyi Kania nyuplakeun totopongna mah nu tadina dibareng kos keonggeun teh bari tetela geuning ka bireungeuh gelungna. Duanana nepi ka tingkorejat malah ki empi oge jiga nu kabawakeun ngaranyug. Nu tumerapna ka nyimilah ujug-ujug jurung gunung bae cengkat sarta sirilik bae teu sirikna ngarumpak Wisena. Gabrug Nyi Kania ngarangkul bari sosontrol Nyuman. Mau dikepeskeun ayeuna mah teh-teh. Bohongan tadi ngadon ngegel bibir abdi. Mantuk nama nyimilah jeung Nyi Kania papuket pagugulung bari teu weleh ting cikikik saleuseurian bunga hapisan. Nyi Kania kekepes micin pakupisanana nyimilah. Nyimilah nyikikik sedengkeun Nyi Kania mah ukur ngagelenyung. Masya Allah, atuh basa nyai harita teh salira nyai anu ngagasak para panjahat teh. Impi gogodeg ngagoreh helkeun deui kajadian basa aya bangsat ka jero imah na ki empi.
Pokala, ieu mah pohara. Mimpi teu waleh ngarasa kaget anu pohara. Mohon Pak, eta teh nia pun bojo. Walon Wisena bari nyerenge. Kawasna waktu Wisena katutnuduaan ting rarong heap kabireungeuh kumang sueb. Tukang warung nu aya dipintaseun warung Ki Empi meureun ngarasa sanoeun ka Sujana. Pedah waktu ti heula apan monokna Sujana teh di warungna Mang Sueb. Da teu kungsi lila anak kulutrak teh Mang Sueb datang nganyang. Sabada pupuntenan di hareup. Nu satuluyna ngatayap ka jero imahna Ki Empi. Duh, aturan nu karasep deh eta jangjana meni name kurunyung deui. Atau selalu ke mamang urang cikonang yuk. Nah Mang Sueb ngabagiakeun, eg ngasongkeun leungeun ngajak kasalaman anu panggeulana ka Nyikania. Da teu aya Kang Sujana mah teu aya mamang. Nyimilah kalah ka Nyikikik seuri ngageugeukeun Mang Sueb. Har apan ieu jangjana teh milah? Ieu jangjana ye. Mang Sueb bari ngekeuweuk leungeun Nyikania. Tasanes Kang Jana eta mah mamang. Ih. Ngimilah geuke. Heh, masa kitu ieu teh? Tos digentosin ngananana. Bari ret Mang Sueb deka Nyikania. Teu digentos-tosing mamang. Mung cenah anjeunna teh kenging tapa di Gunung Bohong. Teras we ayeuna jadi istri. Ngimilah ngagigik seurina katutuluyan. Kumaha Nyai? Rek Mang Sueb kana leungeun Nyikania. Lain deui reuwasna geuning anu dikekeuweuk teh leungeun Nyikania. Nu manah horeng sakitu lemesna. Sarta ramo-ramona malancrit marucuk eurih. Dina kituna ngaradak Mang Sueb ngejatkeun leungeunna. Rek ka Nyikania anu keur ngabelenyeh imut leleb. Nutup merapna ka Mang Sueb nepi ka matak geumpeur. Res itu ujang ayahnya itu istri atau laras mamang eta teh pun bojo kan ya munyak itu pun bojo teh sok resep nyamur-nyamur jadi lalaki dipayun malah res wastana teh Sujana ayah nama kan ya. Masya Allah kutan jang jana teh istri garwana jang sena nyapaingan. Aingan atuh waktu semunuk di warung mamang teh anjeunna mah palay di lorompok teu kareseun di warung. Jana mah laras pamaget mamang. Mung ieu mah Nyikania bojona pun adi. Istri ieu mah mamang. Istri sajati anu binangkit eta teh. Gideon nemrong bari ngahehe. Laras kitu. Cenah geuning cek si Nyai mata kenging tatapa di Gunung Bohong. Nah laras eta teh Ujang. Mang Sueb nanya ka Kideon. Laras eta ge mamang. Cenah jana teh tadina teh hayang meunang lotre. Tapi sanes dipasihan nomor kalah kali jadikeun istri. Nya teras we ku Ki Adi teh teu dileupaskeun deui. Kideon ngahehehna kalah kabeuki tarik. Atuh gerbae nu ngarariung teh saleuseurian saruka bunga bet asa dina dongeng Mang Barna. Cenah da biasana dina dongeng nu sok kajadian kitu teh nya dina dongeng na Mang Barna nu sok aya nu ararane anu teu jiga ge dijiga-jiga malah mana rame cenah ti dituna mah dekat teuing rame dekat teuing teu. Ih, nawet kadinya. Tina kituna anu ngawarangkong teh beuki rame. Bari teu poho ngungkap lalakon anu geus kaliwat. Pangpangna mah ngabolekerkeun di lalampahan anu Nyikania anu kungsi jadi Sujana mamalihan. Ngan barang Mang Sueb geus amitan dumeh melang ku warungna anu keur ditungguan ku bojona ngawarangkongna teh jadi ganti acara. Itu sotenan nyaeta sanggeusna Kideon kaluar. Nu memang nangahaja mereka sempetan kawisena
nu memang boga maksudna nu mandiri. Nu pikeun wisena mah geus teu asa-asa deui paralak bae ngadongengkeun antara hubungan anak Hideon jeung Nyimilah. Pokona mah ngolongan heula hayang nyaho kumaha pamadeganna Ki Empi sakulawarga. Ada puguh memang kacida doa, nah atuh pok baik impi wak cabalaka. Cenah lain deui ngarasa panuju, nah upama bener-bener jangka sedan aya karepna rek mileuleuhungkeun ka Nyimilah. Anakna atuh ari geus karuhan kitu mah paralak bae. Kuwi sena teh dijentrekeun. Kitu-kitu pamaksudan anak kasedan anu saestuna. Memang bener-bener rek miharep ka Nyimilah. Ngan geus pasti pikeun angtukeunana mah pasahlan nu bari sadatang ka Ki Empi. Pikeun menta Nyimilah duka enjing duka pageto cenah. Engke samulang nanyaba ti Kira Lawang baris dibadamikeun jeung Pak Sahlan. Kitu gurat badagna obrolan wisena. Katut Ki Empi harita lain ngarupakeun wabadamian lantaran ari sawalama engke jeung Pak Sahlan anu bakal ngawakilan Kideon. Ngan ieu maksudna wisena pikeun ngolongan heula nu katarimana ku Kideon alias Kasedan lain deui ngarasa bungahna. Tetela Nyimilah teh taya hahalang naon-naon anu hartina tacan aya ti sisi ti gigir ku kitu teh mah. Nyimilah teh memang tigin pisan ka Kideon. Sok sanajan karek pakait pikir pacantel hate wungkul. Kitu deui Kideon memang sarua. Nah. Sanggeus beres meunang katerangan ti Wisena jeung Nyikania, ojengkang Kideon ka dapur. Maksudna mah nyampeurkeun Nyimilah. Tapi ari sorok ka dapur Nyimilah teh suwung. Kirang cayina ujang aleuh teh. Maemeh ujug-ujug nanya ka Kideon puguh Kideon mani ngaranyug. Dumekeur ngalamun mikiran Nyimilah bebene pamepes hate. Nah suwung di dapur. Henteu mah eta dupi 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 si Nyai dupi dupi ka mana mah. Kideon nyaritana bebelek-bekan galab. Nepi ka salah rek nyebutkeun Nyimilah ari pok nyidupi. Lain deui leuwasna teh tapi da memang geus diucapkeun kasalahan. Haha ujang ari nyidupi teh. Nah, di dia mah teu aya anu wastana nyidupi. Ngemeh, nyaritana jadi ngahehe. So padahal manehna ge surti. Yen piminantun teh salah pok rek nanyakeun Nyimilah ari pok nyidupi. Udah saha anu teu rek ngarasa reuwas. Waktu Kideon ka dapur teh mah emeh teu kabireungeuh. Ari keur ngalamun aya anu nanya jona ti lawang goa. Matak pantas Kideon nepi ka ngabalek-balek oge. Taeun mah lepat sanes nyidupi taun taun. Taeun ieu Nyimilah angkat ka mana mah. Kideon bari sarangah serengeh era sorangan. Tapi gentak mah emeh ngalieus bari sirahna ngelok deui ka jero goa. Sanggeus sakedapan mengkek dikasirieun. Lodeui sirahna nolol ti lawang goa. Neme teh Ujang kadinya kaluar. Cenah mah bade nguneur ka kebon. Walon mah emeh bari sup deui ka jero goa. Lah kadala, kabeneran yeuh. Cekideon galecok dina hatena. Gentak atuh manehna teh bijil ti dapur. Terus muru ka kebon. Lembangna kaketayepan nu dipalar sangka Nyimilah henteu nyahoin. Yen manehna nyampeurkeun. Ku kitu teh mah lain bae Kideon dalah Nyimilah oge kacida kangenna. Dumeh geus heubeuh teu patepung. Teuing perbawa hate keur bungah bungangang. Teuing perbawa rasa asih birahi anu keur mekar mangkak.
ngan nusidik dina bijilna kana hariring asih anu balaka. Mening balaka ti payun tibatan nyeri di akhir. Ayeuna cen abi rek waksa sanajan hate keur peurih dungkang. Abdi manarah paturai jeung buah hati. Eta mah Kideon anu keur ngintip sisi pager anu pinuh ku tangkal badigol. Teu sidikna mah ningali nyap hatena saseredetan badan karasa ngagibrig. Ku teu sangka nyimilah waksa balaka. Teu sakumaha lilana deui kolear deui nyimilah nulikeun hariringna. Bari saeutik ge kumanehna teu kanyahoan yen sisi pager teh keur aya anu ngintip ngadedengekeun. Mana jongjon we nganteur ka tineung asihna. Abdi mah anu saestu kirang monok siang wengi. Taya sanes nu kacipta kajabi salira Gusti. Katinggal kokolebatan wuwuh lami wuwuh sedih. Karunya nyinyirah sugan teh henteu nepi ka kitu. Tetela aing nu salahna mah duh nung. Gera bagiakeun ieu engkang aya di dieu. Cek gerentos hatena Kideon bari jirim na mah noblek bae diuk dina sisi pager kebon. Kumaha jadina nya? Cek gerentos hate Kideon. Kumaha jadina lamun hate tetep hayang? Kumaha jadina lamun itu tetep ngambang? Kumaha jadina lamun hate terus asih? Hese dirangkong kolongna, hese dipikahayangna. Kumaha jadina mun hate terus ngagolak? Kumaha jadina lamun itu tetap nolak? Bora abdi luluasan lali rabi tegang pati panyana sanes ngadoja. Anas abdi gering pikir. Anagebeg teh nyimilah ngagebegna lain lumayan. Barang ngadenge aya nu ngahariring sisi pager anaret dilieu kalebah bijilna sora tadi. Kolebat Kideon mucunghul kalawang pager. Gening, manawi teh saha? Bari naon sih angkat ka kebon seueur hileud? Pokna bari luk tungkul. Ramo-ramona nu marucuk awi teh ngadon nguyap-nguyap lalab uneuranana. Habunten nung, engkang sumolono ka kebon. Maksad mah bade maturan bilih aya meong ngarekeb. Aduh. Walan Kideon. Kitu laguna teh. Bari katayep nyamper ke nyimilah anu keur gempeur. Sabot kitu teh beh tongoh budak angon muning anu tadi isuk-isuk mangkalan ngarangon ka tongoh geus baralik deui. Kituna teh teu waleh bari jeung kakawihan. Sora nangengkreng ka bawah ku angin kalebak. Ecet-ecet cen awet-awet ku ciat di sisi sumur. Kapelet kuring kapelet duriat saumur-umur. Sabot kitu anak olear deui disambung ku si Didi sorana meni denger. Malam teueul cenah malam teueul teueul nyayang di astana haneueul meureun haneueul mun kahayang teu laksana. Atuh ditema deui ku nu sejena cai mulang cenah cai malik cai ngocor ka astana. Puguh ge bingung mulang bingung balik ka gembang ku ieu rasana. Eta mah barudak. Ku Surti. Kideon nu asal disindiran ku barudak angon. Teu dosana napisan apan manehna terek mulang tapi karasana asa bingung. Hatena teu oleh melang ka nyimilah. Iraha engkang bade angkat deui? Cenah saur emak mah bade teras ka kiara lawang. Nyimilah togmo nanyakin. Pamuluna bangun anu alum nguyung dumeh tereh papisah deui jeung beubeureuh maneh. Anu saban waktu di arep-arepna ari geus datang deui ngan ukur sakolepat. Kumaki adi we sareng Nia. Walon Kideon bari leungeuna milu nyabakan aya kanu dieusi lalab meunang nguneur. Atuh saenana tong engal-engalan teuing. Beuteu hawatos kana siang wengi ngantos-ngantos. Abang kena ka jalmi laib. Sungbing tengan sajo relat. Nyimilah sorana semunga geuri kitu teh mah memang nya apan karek tadi datang teh isuk-isuk. Moal ayeuna geus rek init deui sapoe ge henteu. Tumrapna ka Kideon alias ka Sedan nepi ka ukur semet ngahuleng. Ras ka dirina pribadi da nya manehna masih keneh ngarasa sono. Mana komo apan
Mulan malen tetepung lawung tep amprok Yongho. Ari gok pangi gesrek reos dei init memata Kideon kalah ngahiul bari ngeluk tungkul. Mohon nu, ari kaoyong mah lami pisan cicing di dieu teh. Namun, nah kumaha tuh di dieu periogi ka Kiara Lawang ge nya kitu keneh. Sareng engkang teh bade teras wangsuh heula ka Tegal Jambu. Engke atawa enjing pageto ka dieu deui sareng Abah Sahlan. Sejangan reskeun urang duaan, ayeuna mah sing sabar ulah kapalangnya ikhlas di kantun heula. Ongkoh, saya terus nama ayeuna oge, engkang teh seja pupuli bade mios ayeuna. Itu nia sareng sena, tos ngantosan. Gerayu urang ka bumi. Cek Ideon, saterus nama ngeming nyimilah ti kebon dibawa mulang ka imah na. Kumaha ka tos farek sesanoan teh? Ari rong heap, ari pok bae nyikani yang ngagonya ka Kideon. Males manehna sok nyebut-nyebut acan warga diri ina. Ah, teteh mah bet, bet angenang ka napa panci. Salah sangka ka abdi. Nyimilah bari ngalieus puguh memang nya boro-boro warg pirage sapoe henteu. Ke ulah wasa angkat loh sebab ngebat dengan ulah wasa bakebat ih hari ini milah lain angin nangka napa panci iya matangka nona handelem karunya rek ditinggalkan. Sing sabar we nya, Lis. Da sami pentingna. Cek Nyikania bari gentak ngaleng ti lawang dapur dibawa ka tengah imah. Sanges gugek dariuk terus bae Wisena, Nyikania jeung Kideon amit-amitan rek muru ka Kiara Lawang meungbeung berang keneh. Atuh Ki Empi maemeh jeung Nyi Mila, teu bisa kumaha da sanajan diandeg monok oge puguh memang kacida pentingna pikeun nepungan inung bapana Wisena nu geus lawas ditinggalkeun teu ditepungan. Dina bralna deui mariang ti Cikonang nuluykeun lalampahanana ka Kiara Lawang, pikeun Kideon mah dibarengan ku kabungah hate anu pohara. Rek teu kitu kumaha. Lantaran ayeuna mah sasat geus ngabogaan cecekelan anu pasti, yen nyimilah anu beurang peuting kapicang cambae teh bakal kapimilih ku manehna. Najan bener tacan pasti pisan, puguh tacan ditanyaan sakumaha mistina. Tapi geus dipaparah moal kamana jigna mun lain kana lahunanana. Di Kiara Lawang mah Nyikania teh nepi ka diceungceurikan. Babakuna mah kumaha uki indungna Wisena, ari Pa Mahmud mah mireungeuh nu jadi pamajikan kitu polana jeung ceurikan bari ngagalentoran nu jadi minantu, ngan ukur semet muji syukur ka Zat Nu Maha Agung bari namprakeun dua dampal leungeuna. Gusti Nu Maha Suci Nu Maha Adil abdi sakola warga nampi kana kawelas asih Gusti. Geuning pun anak sareng bojona aya dina kasalametan kalayan teu aya codekan naon-naon. Cek Pa Mahmud bari terus kunyam-kunyam nuluykeun doana khusuna kerang. Mitra kaum dangu atuh kitu deui mah uki mani midang da bari jeung digalentoran. Ya ujang nyai anaki mah teh teu waleh muntang-muntang kanu agung nu maha asih dibelaan ti beurang taladahar ti peuting nyaring nepi ka tengah peuting ngabuka-muka ujang jeung nyai teh aya dina kasalametan kiwari geuning jol datang bari jeung salamet teu kurang naon-naon duh Gusti Nu Maha Suci mugi Gusti ngahapunten ka abdi anu laib anu teu waleh-waleh muntang nyuhunkeun mugipun anak aya dina kasalametan buktosna ayeuna parantos tongkap deui
Tekebat cuma di tanah mauki kaburu manten jual-jual tetangga anak daratang nganyang ka imahna. Daratang na tetangga-tetangga anak Pak Mahmud teh dumeh kadenge di imahna Pak Mahmud aya nu cirik midangdam. Ku ngadengena oge geus mata kaget bari komo jeung mireungeuh buktina. Mauki ukur nying cirikan sarta ngagalentoran hiji awewe nu make dangdanan lalaki. Bari rek teu percaya kumaha. Sanajan ku Pak Mahmud geus diterangkeun yen anu keur dicingcirikan teh nyikania bojona Wisena. Brak atuh sarerea teh sirikna empak puguh bari atuh kabejakeun nyikania teh ajal kaduruk. Atuh puguh we kaayaan anak itu teh jadi adu renyom keur sarerea nu pada daratang. Ngarasa helok jeung heran apaan cenah kaduruk tapi geuning bet datang deui. Onaman cenah make jeung nu pae hirup deui mah kitu di antara anak. Barang keur adu renyom kitu ana jep teh jarempe taya anu nyarita ngaharep-hep teh kecet-kecet. Memang ari dipikir mah jiga pisan anu taya kasopanan. Hayoh diadu renyomkeun bari jeung hareupeun jinisna pisan. Moal eta teh henteu pasti na panitenan Pak Mahmud. Tita tadi keneh ceulina terus ngabandungan. Numatak barang mauki geus rada leler, paralak bae ku Pak Mahmud teh didongengkeun ka sakur nu araya di dinya. Kitu-kitu kajadian nyinia nu sabenerna. Nyaeta nurutkeun keterangan Wisena nu diebrehkeun si keneh ka anu jadi bapana. Atuh barang geus diterangkeun mah itu ieu oge nganukur semet gogodeg bari ceruk-cerek. Oreng kitu geuning sarsilahna teh lantaran harita teh geus nyedek ka burit minangka ngebrehkeun kapungahna teh nganukur bisa ngaluarkeun opieun nu teu sirikna dibijilkeun saayana. Ngaja ongkoh pikeun nyuguhan semah-semah nu daratang. Ngan isukna deui isuk-isuk keneh kadenge di mana Pak Mahmud sora nu dokdak bari katemong balawiri tetanggana awewe aya kana limaanana. Mana horeng poe eta teh Pak Mahmud rek salametan syukuran kana Maha Kawasa dumeh nyikania nu dianggapna geus maot kiwari kabuktian jag-jag belejag keneh katempona mah teu udu rada rongkah oge. Da eta we make jeung mencit doma sagala geus puguh mencit hayam jeung entog mah aya puluhna. Tetanggana batur salemurna kabeh diogan bikin uap lingkung dalahar balake cerakan. Nu kabeneran teu bisa daratang kana pangondangna Pak Mahmud dumeh aya halangan dikirim berkat ka imah-imahna. Ieu mah estuning hajat mukhlis nu hartina teu ngaharepkeun panyamungan. Lantaran kabeh oge sakurnu halangan datang dikirim hidangan jadi lain meuli hidangan sakumaha ilaharna nu hajatan nyunatan atawa ngawinkeun. Teu wudu rame oge nu daratangna teh lain saeutik-eutik da make ditamahan ku mencit mae badot sagala bisi teu cukup cenah. Oganan ti pukul 11 beurang bubar-bubarna teh nepi ka wanci asar. Dina mangsana rengse salametan semah-semah didaharkeun sadaekna. Pukul dahareun teh ngagelar bae dina meja hareupeun imahna. Nukari ukur semet lungsehna cape urut paropola ngaladenan semah-semah tetanggana. Ari Wisena jeung Nyikania teu beda ti panganten anyar. Dampaleungeun karasana asa dadas. Sakur nu daratang kabeh sasalaman. Malah Kideon oge kabawakeun sarua pada jadi sasaran semah-semah anu sasalaman. Boa lamun teu dicekelan bae mah ku Wisena, Kideon teh geus ngaleos ka pipir. Pokna cenah cangkeul suku balas nangtung bae jeung tita tadi terus ngasah leungeun. Hitung-hitung latihan we atuh aka. Lantaran kegetang tuh bakal ke alaman gitu teh. Engke iraha ki adi? Engke ari geus jadi raja sapoe. Jadi raja sapoe. Wah, iraha jadi raja sapoe. Kawas kamenak wae ari sagala rupa teh. Lain bangsa aka jadi raja mah tuh ki adi. Ih, geuning odobna keur aka mah. Engke lamun aka geus pangantenan
kapan eta tadi sebutna jadi Raja Sapoe. Hayang dahar di ladenan, hayang mani di mandian ku paraji, hayang dangdan di dangdanan ku paraji, ae ku tukang hias. Pokona mah hayang naon bae bakal aya nu ngaladenan, sabab engkena bakal diburuhan pais lauk anu ngajelepeng gede. Kumaha ki adi? Moanya make diburuhan pais lauk gede sagala. Mangkaring akam makana bangsa papaisan mah teu pati beuki. Resep sotenan gorengna atau beuleum, beuleumna. Ya eta mah lamun teu beuki paisna, rek dibeuleum oge bisa bae. Geura rek dibulak-balik dibeuleumna mah teu naon-naon. Da khusus hancengan keur panganten. Batur mah teu meunang aya nu nyoro, kitu. Ya adi mah. Nya, ngan meuleumna teu meunang ku batur. Malah ulah kanyahuan ku mitoha-mitoha acan. Komo ku batur mah ditahing. Lantaran lamun aya anu nempo matak pugagalakuan. Kitu tah aka. Cik Nyikania milu nemrong. Nyikania milu nemrong. Ari Kideon kalah ka hulang-hulang bangun anu bingung. Cek pamikirna moanya mentas pangantenan terus kudu meuleum lauk emas sagala. Yang naha teu meunang kanyaoan boh ku mitoha boh ku batur. Nganteuing kumaha ras bae manehna inget bari ngarenyung. Dasar Ki Adi jeung Mia saruana. Nika cina teuing ngareuyan teh. Geus ah. Eta mah ngareuyan unggul. Ari eta aku malam untuk terus kesalaman wae dina pangantenan teh. Namureun komo dina pangantenan sasakan ayeuna oge ukur sama tetangga geus akil acangkeuna. Ah, akan marek kegeringan we ah. Amay terus ngagojod di pangkeng. Cik Ideon bari ngareret ka Wisena. Is teu meunang mung. Atau lamun urang gegeringan mata katuliskeun juri kumaha ke lamun jurigna nyiliwudi mina rupa seperti aka kapan lapur meureun beuleum atawa pais lauk teh di dahar batur mangkani murak paisan mah munggaran teu meunang ku jalma sejen. Nya lamun aya jurig nyiliwuri cing aka teu lebar paisan aya nu ngorowot ke jurig. Cik Nyikania deui. Nyatang teu we babarengna. Tapi ku aka rek dijaga ka jenteuing teu sare sapeuting oge. Harapan akan oge gering. Lantaran katuliskeun jurig teh baroraah ngajaga paisan atawa beuleum lauk emas girinyi. Nyanya, nyah, moal ayeuna mah, moal gegeringan. Nya, kapaksa. Kudu daek kasalaman jeung sema-sema teu naon-naon jeung Mila ieu. Moal kesel da kaubaran nyandingkeun anu geulis tur gining. Ongko apan kena dina peutingna bakal meunang hadiah pais lauk emas teh lain. Makaning boh mukana daun paisan boh nyawa mungaran kudu ku akapisan. Hus sakata terasan Kang mah. Eh kitu nya. Cik Nyikania nyikeung ka salakina. Tapi balenyeh dituntungan ku imut ngagelenyu. Sok kata terasan ah ya di emang ngabibita wae. Icingka baturan heula ke umpama agak geus nepi kana mangsana jadi raja sapoe ku kuring di baturan. Cek Wisena nyerenge. Kideon ukur ngadelek manehna kapaksa diuk deui maturan Wisena jeung Kania. Ngagugu hate malain deui ngarasa betahna di kiara lawang teh. Ku kitu teh mah ngaran di lembur sorangan. Dalah Nyi Kania oge kacida betahinana. Kitu deui Kideon. Puguh ku mauki segala rupa dipupujuhkeun atuh kasakasal oge balenyang bae arulin ka Cipeutag ngadatangan Pak Ukri ka kolot lembur Cipeutag. Arijol ujug-ujug meunang beja pikabungaheun cenah ayeuna pamadrasi jeung Mbah Madun tetep renggenek di Cipeutag bari kalakuanana geus bageur tara ngalakukeun deui kajahatan.
Ya gitu deh, si Darso yang batur-baturna ayah nama geus arinsap tepi kakeuheun urang lemur, malah ebreh pisan robahna teh estuning pujieun pisan boh mbah madrasi boh bah madun anu dibaturan ku Darso sabaturna make daek mersihan susukan cai malah lancar pikeun kaperluan masyarakat. Bareto mah eta susukan teh barala bae atuh dina musim hujan teh sok banjir cileuncang, malah cukang-cukang ti sawah ka lemur anu barobo oge diaromehan ku maranehanana. Solokan-solokan anu biasa cairna dipake nyayan sawah-sawah kumaranehanana teu kalarung diomean, atuh ayeuna mah jalan cai ka sawah teh geus teu kaganggu deui, da di sungapanana diomean cai teh mayeng bae ngocor ka sawah. Atuh sakalieun aya gawe gotong royong nyamanehna pisan anu pangdokohna, tara yeuh loba pamolah anu matak pikacuaeun. Tina kituna kaayaan Mbah Madun jeung Mbah Madrasi teh kiwari mah estuning pujieuna keur dina waktuna salat init ka tahajud ge sok pangheulana. Lamun teu ku Mbah Madun sok ku Mbah Madrasi na kol bedug oge atawa ku Darso jeung babaturanana. Kitu beja nu diterangkeun ku Pak Ukri kokolot lemur Cipeutag harita. Nu ditarima na ku Wisena Katut Gideon lain deui ngarasa bungahna. Malah harita oge sabada nganyang ka Pak Ukri, terus Wisena jeung Kideon nganyang ka imahna Mbah Madun, Mbah Madrasi nu pernahna ditungtung lemur. Ugoe dianyangan ku Wisena jeung Kideon teh Mbah Madrasi jeung Mbah Madun lain deui dihormat-hormatna, malah kahayangna Wisena sabatur-baturna teh kudu maronok di imahna, tapi teu bisa diteduhan. Lantaran poe eta kene oge kudu baralik deui ka Kiara Lawang. Nya kitu deui pangakuna Pak Ukri kokolot lemur Cipeutag hayang diponokan nu oge sarua teu bisa disubadanan. Sareng Sena wareg sesonoan jeung Mbah Madun katut Mbah Madrasi, beral bae Wisena katut Kideon marulang deui ka Kiara Lawang. Pak Ukri, Mbah Madun jeung Mbah Madrasi malah Darso oge marilu nganteurkeun nepi ka tungtung lemur. Bari saeutik ge teu nyaeun yen sujana teh nyikania, ngajak ku Wisena teu disabit-sabit. Dina geus ngaronghepna deui ka lemur Kiara Lawang kasampak aya Pak Harga jeung Yuhi nu ngajak haja nyusulan, mana horeng ayeuna mah Aki Raksanata teh geus aya dina ringul. Malah harita dibarengan ku Bahjira nyaeta bapana Kaswita jeung Kaswitana daratangna kana ringul. Salian ti rek nganturkeun Aki Raksanata oge Bahjira aya maksudna rek muguhkeun tina perkara hubunganana jeung Nyi Latifah papatetanana Paba Daud. Ieu sababna Pangnawisena nyikania jeung Kideon disusulan diditah ku Aki Raksanata. Atuh teu talangke deui beral bae Wisena nyikania Kideon Pak Harga jeung Yuhi naringalkeun lemur Kiara Lawang leumpangna oge teu nyase. Ieu mah teu sirikna kagancangan ngagerdik muruh waktu bisi kapeutingan di jalan. Tapi teu poho nyimpang heula ka Cikonang kaki empi babakuna mah supaya Kideon bisa tepung heula jeung Nyimila sok sanajan ngan sakedeung pisan. Malah harita teh kimpi kawas anu geus kasempetan heula ka Kideon jeung Nyimila pikeun nyacapkeun heula ka sono. Harita Nyimila geus aya ditungtung kebon rek asup pisan ka jero pager kebon. Kideon tukangna nyusul bari teu waleh neuteup tukangna Nyimila. Anak olehar teh Nyimila ngahariring pokna teh jungjunan pileuleuyan tungtung pecut kararas cau manggala, pileuleuyan tungtung imut lamun welas kuring bawa. Duh abdi mah taya panginten kitu peta, mung omat teh abdi mah beulit cingir simpai tangan. Abdi salamina hamolali. Bari katayap Nyimila ka saung geuk diuk dina taneuh ditilaman ku kararas. Kitu deui Kideon oge nuturkeun diuk gigireunana. Lain bae antara Kideon jeung Nyimila adalah kukupu oge keur gegeleberan silih samer, malah manuk jantung mah keur silih pakanan jeung jodohna. Sabot kitu teh torojo nyikania nyusulan, manehna lahaloho ka jero kebon ari kareret Kideon keur pagegeye jeung Nyimila
atuh gancang naker ngagonya kena teh. Ih, sugan teh taya japati sajodo keur ngadon sasanongan. Hampura we akan nyimilah. Tepisan-pisan teteh antap intip. Da ku teteh ge karaos nuju ngumbar ka tineung mah. Eta teteh teh dipiwarang ku Ki Empi. Piwarangan nyusul Nyai sareng Aka. Engal-engal marulih cenah. Atuh teh ngadua kalian cumarita terus bae nyimilah nu panggelana ngoloyong dituturkeun ku Ki Deon. Nyikania leumpangna pareneng jeung nyimilah. Ari sroga hareupeun imahna kasampak Pak Arga. Wisena jeung Juhi geus araya di luar. Kari ngadagoan Ki Deon rek marulang kana ringgul. Sabada amit-amitan ka Ki Empi jeung Maemeh nyikania muruk ka warungna Mang Suheb. Ngadon amitan rek mulang kana ringgul. Sanggeus kitu mah beral deui rombonganna Wisena ningalkeun Cikonang muruk kana ringgul. Ki Deon maleumpangna teh teh jongjon balas dipake ngalieukeun ka tukang bari gugupai. Ongkoh nyimilahna oge ngajanteng sisi lemur bari leungeuna teu oleh gugupai. Itu teh amah kasonona teu bisa kaanteur samemena dumeh ukur sajorelat pisan. Rombongan Wisena harita henteu nyimpang heula ka ngontong nepungan Padas jeung Mbah Keson tapi terus bae ka Nagara Tengah. Tidinya langsung muru jalan anu berasna ka Rancabango jol ka Nagrog. Geus tidinya mabang blas ngamah jalan jajahan ka lemur naringgul motong jalan. Ari sorok gaimana Pak Arga memang geus kasampak aki raksanata dibaturan ku Bahdira jeung Kaswita katut kode. Geuning sareng abahna Kas. Bisa nanya bari solongkrong ngadona salaman ka Bahdira bapana Kaswita nu memang nengah aja datang ka naringgul. Cager pohara Mitra hanya akal ka beujeung Neng Nong dugi ka dieu heula. Nuhun kana perhatosanana, hapunten dina samudaya ning kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.